Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyaksikan betapa besarna pahala-pahala anu bakal diterima ku jalma-jalma anu daek jihad fisabilillah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyaksikan betapa besarna jalma-jalma anu daek mengeluarkan hartana demi tegakna agama Allah. Wa wajada raihatan thayyibatan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemukan aroma anu sangat wangi, harum, semerbak. Faqala, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naros, ya Jibrilu, wahai malak Jibril, ma hadhihi raihatu, ieu teh seungit naon, meuni seungit-seungit amat. Qala, kemudian malak Jibril ngawaler pertarosan Kanjeng Nabi, hadhihi raihatu Masyitati binti Fir'auna. Ya Rasulullah, ieu wangi anu sangat semerbak ieu teh bersumber dari seorang istri anu berprofesi sok nyisiran anakna Fir'aun. Wa auladiha, dan wangi ieu bersumber dari putra-putrina tukang sisir anak Fir'aun. Tukang sisir ieu terkenal dengan sebutan Masyitoh. Padahal Masyitoh teh bukan nama orang, tapi nama profesi. Ialah tukang rias atau tukang sisir anu sangat terkenal di langit dan di bumi. Meskipun beliau dan keluarganya telah wafat ribuan tahun, tapi nama dan kisah keluarga Masyitoh terus diabadikan ku Allah sepanjang masa. Seolah-olah Allah terus-terusan mengingatkan ke hamba-hambana, ialah kebahagiaan anu bakal diberikan ku Allah kepada hamba-hamba Allah anu daek sabar menghadapi berbagai cobaan dan kesusahan dunia, dan teguh mempertahankan keimanan meskipun nyawa keluargana harus dikorbankan. Kajen teuing ngalepaskeun nyawa daripada harus melepaskan iman. Ialah keimanan anu harus dicontoh ke urang kabehan dalam menghadapi berbagai cobaan di akhir zaman ieu. Ulah sampai ngalepaskeun keimanan gara-gara hirup serba kakurangan. Ulah sampai ninggalkeun salat gara-gara hidup melarat. Ulah sampai teu daek puasa gara-gara hidup susah. Sing inget Herman, lain ngingetan batur ieu mah, keur ngingetan si Herman. Seberat apapun kesusahan di dunia, tak hanya sementara. Untuk itu Herman, wayahna pertahankanlah iman agar kita bisa meraih kebahagiaan yang abadi di akhirat kelak. Mudah-mudahan keberkahna diaoskeun kisah Masyitoh ieu, urang sadayana berikut keluarga urang sadayana diberikan kesabaran dalam mempertahankan keimanan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab. Encan ketak ngaji nagenya. Geus rewasa cenah wahyu. Nah geus beresan cenah can beres oge. Naon sih kaistimewaan Siti Masyitoh sareng keluargana sampai kana makna terus-terusan dibanggakeun ku Allah Subhanahu wa taala dan sampai kakacium harum ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainama hiya tamsutu binta Fir'auna, dina hiji waktu Siti Masyitoh nuju nyisiran putri na Fir'aun laknatullah alaih. Tiba-tiba
sakotol mustu murag sisirna teh. Sawaktos masitoh ningali sisirna murag faqalat maka kontan langsung masitoh nyarios kieu. Bismillahi abdi nyuhunkeun pertolongan Allah. Ta'isa Fir'aun, hancurkanlah Fir'aun laknatullah alaih. Sawaktos masitoh ngucapkeun bismillahi ta'isa Fir'aunu, kadengieun ku anakna Fir'aun teh. Faqalat ibnatu Fir'auna, kemudian ngomonglah eta anak Fir'aun teh, awalaki rabbun ghairu abi, wahai masitoh, nah anjeun boga pangeran selain bapak kaula. Pan bapak kaula teh Tuhan eta teh. Emang anjeun boga Tuhan lain selain bapak kaula kitu? Faqalat, kemudian Siti Masitoh menjawab tanpa sedikit pun keraguan dan tanpa sedikit pun rasa kasieun. Naam, yes, saya punya Tuhan yang asli, bukan bapak kamu, eta mah Tuhan-Tuhanan doang. Ieu anak Fir'aun teh ketika mendengar ucapan Masitoh nu saperti kitu, qalat, kemudian ngomong ieu anak Fir'aun teh, apa ukhbiru bidzalika abi, Masitoh, anjeun gagabah wani ngomong kitu. Kumaha coba eta lamun ucapan anjeun dibejakeun ka bapak kaula? Pan bapak kaula mah Tuhan. Dari mana? Wah kasieun pisan hirup teh. Qalat, kemudian nyarios Siti Masitoh tanpa keraguan sedikit pun dan tanpa rasa sieun seetik pun. Naam, silahkan arek dibejakeun ka bapak anjeun cik teu sieun kaula mah. Bapak anjeun mah lain Tuhan atuh datepin hantu meureunna. Fa akhbarathu, kemudian berangkatlah ieu putri Fir'aun teh ngabejakeun ka Fir'aun ka bapakna. Begitu Fir'aun mendengar laporan putrina bahwa Masitoh memiliki Tuhan selain Fir'aun, pada kemudian ieu Fir'aun teh memanggil Siti Masitoh. Begitu Siti Masitoh tos aya di hadapan Fir'aun, faqala, kemudian Fir'aun ngomong, awalaki rabbun ghairi, wahai Masitoh, nah bener anjeun boga Tuhan selain kaula? Qalat, maka langsung bae Siti Masitoh dia menjawab dengan tegas, naam, ya Rabbi wa rabbukallah. Dengekeun Fir'aun, Rabbi sanyanyana Tuhanku, wa rabbuka dan Tuhanmu, Allahu adalah Allah. Dengekeun tak kuculi maneh Fir'aun. Hebat ya Siti Masitoh, kau tapi kewani nyerekan Tuhan palsu. Etalah the power of mak-mak teh, kekuatan mak-mak tiba lagi. Ulah dianggap sepele kekuatan mak-mak. Tuhan gak dicarekan coba. Wa kana lil mar'ati ibnani, sareng kacarioskeun ieu Siti Masitoh teh ngagaduhan dua anak. Wa zaujun, sareng ngagaduhan hiji caroge. Fa'arsala ilaihim, kemudian ieu Fir'aun teh mengutus utusan ke keluarga Masitoh teh supaya ditangkap dibawa ke istana Fir'aun. Begitu kedua putri Siti Masitoh sareng suamina ditangkap kemudian dibawa ke istana, farawadal mar'ata wa zaujaha, kemudian ieu Fir'aun tiang ngolo ngarayu ka Masitoh sareng ka suamina Masitoh ayyarji'a, supaya Masitoh sareng suamina balik deui andinihima kana agama sebelumna.
nyaeta nyembah bujur Fir'aun teh karunya amat ya Tuhan Fir'aun kuat ngolo yang disembah. Kasihan deh lo. Sedangkan ari masitoh sareng suami nanti geus diberikan kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika dirayu ku Fir'aun supaya balik deui kana agamana fa abaya, maka masitoh sareng suamina kompak sama sekali teu hayang menerima tawaran Fir'aun. Begitu Fir'aun mendengar jawaban masitoh sareng suamina anu keukeuh embung balik deui kana agamana, faqala, maka ngomong ieu Fir'aun, ini qatilukuma, hei masitoh dan suamimu, mun anjeun embung balik deui kana agama anjeun, mengaku kaulah sebagai Tuhan anjeun, kaulah bakal ngabunuh anjeun duaan. Qala, kemudian nyarios ieu Siti Masitoh dia dengan santai tanpa sedikit pun rasa takut menghadapi ancaman Fir'aun, teu sieun paeh sama sekali. Saur ieu Siti Masitoh, ihsanan minka ilaina, wahai Fir'aun, mun maneh rek ngabunuh kaula berikut keluarga kaula, silahkan, teu sieun kula mah saeutik-eutik acan. Ihsanan minka, akan tetapi kaula minta kebijaksanaan ka maneh, ilaina pikeun keluarga kaula. In qataltana, mun maneh geus beres ngabunuh keluarga kaula, anta ja'alana fi baitin wahidin, maneh kudu ngayakeun satu liang kuburan untukku dan untuk keluargaku. Unikna bahasa Masitoh ti dieu nyebut ka kuburan ge bait, rumah. Ia menunjukkan bahwa Siti Masitoh sama sekali tidak takut menghadapi kuburan. Anggap bae kuburan mah imbah kula, cek Siti Masitoh teh. Urang pan mataksieun paeh teh eta, can menganggap kuburan sebagai rumah masa depan urang yang wajib jeung pasti bakal kaeusian ku urang. Mata urang mah hare-hare bae teu daek mempersiapkeun rumah masa depan urang. Tapi lamun urang geus menganggap kuburan sebagai rumah urang, pasti ti ayeuna bakal menghiasi rumah urang. Dicaangan rumah urang teh kuburan teh dengan cara lobakeun maca Al-Qur'an, lobakeun sedekah. Eta jelema nu rajin maca Qur'an, rajin sedekah, eta teh pada hakikatna mah keur masang listrik jang di rumah masa depanna, supaya engke urang balik ka rumah masa depan teh geus gararenah, geus cararaang, rek ngecas HP tinggal nyolokeun, rek nonton TV di jero kubur tinggal nyolokeun. Emang aya geura HP jeung TV di jero kubur? Ngan kusabab urang macan bener-bener menganggap kuburan teh rumah masa depan urang anu pasti bakal dieusian, hare-hare bae maca Al-Qur'an sangeut, sedekah koret, kajenting loba duit dipake poya-poya di dunia. Eta teh hakikatna mah keur ngariripuh sorangan jelema kitu teh. Naon sebabna? Tidak mempersiapkan tempat kembalina, tidak mempersiapkan rumah masa depan. Sedangkan tidinya moal aya asisten rumah tangga, moal aya pembantu, istuning sorangan ngaringkuk di jero kubur anu menemani iwal ti amal perbuatan urang. Yuk urang ti ayeuna mempersiapkan rumah masa depan urang, supaya urang barali ke alam kubur teh dengan keadaan suka bunga. Kusabab urang geus menghiasi rumah masa depan urang dengan cara ngalobakeun amal soleh.
Nah saur Siti Masitoh ieu lamun maneh wahai Fir'aun geus nyadiakeun satu kuburan untukku dan untuk keluargaku, fatadfatana fihi jami'a, kemudian maneh kudu nguburkeun kaula satu keluarga dina eta satu kuburan teh. Wanian ieu Siti Masitoh Tuhan Fir'aun kuat di maneh eta. Dipiraku ka Fir'aun nyebut anjeun sopan amat. Jelema nu geus buang kawarah ka Allah kitu. Ku Allah ge dihinakeun Fir'aun mah. Ari ku urang mun nyebut anjeun ka Fir'aun sopan amat. Ngabahasakeun maneh oge ka Fir'aun mah sebenarnya lemes teuing. Kuduna mah lebih kasar daripada eta. Ngan teu wani ngomongna ari di YouTube mah. Ketika Fir'aun ngadenge permintaan Siti Masitoh, qala kemudian ngomong ieu Fir'aun teh, dzaka laki bimalaki alaina minal haqqi, permohonan anjeun ka kaula supaya dikuburkeun satu keluarga dalam satu liang lahat, eta merupakan hak anjeun. Kaula bakal memenuhi permintaan anjeun sekeluarga wahai Masitoh. Pa'amara kemudian Fir'aun tia memerintahkan pasukan-pasukanana atawa ajudanana bibaqaratin untuk menyediakan kuali anu gede min nuhasin anu dibuat tina tembaga fa'uhmiyat. Kemudian eta kuali nu gede tia dipanaskeun. Setelah kuali ieu panas, summa amara biha, kemudian Fir'aun tia marentahkeun ka Masitoh litulqiya fiha, supaya ngajol kana jero eta kuali anu panas. Hiya tegesna Masitoh wa auladuha sareng putra putri natea dititah ngajol ka jero katel anu panas. Masya Allah, kejam Fir'aun eta. Ketika Masitoh berikut putra-putrana mendengar perintah Fir'aun, raja anu bengis, anu kejam, tidak mengenal belas kasihan, memerintahkan supaya ngajol kana jero katel anu geus dieusian ku cai anu panas atawa minyak anu panas, sama sekali tidak membuat gentar Siti Masitoh berikut keluarga. Fa'alqau, maka langsung bae ngararajol wahidan satu persatu tanpa mempedulikan nyawa sedikit pun. Nu penting iman masih keneh tetap napal nancep tina hate. Masya Allah, iyalah hebatna keimanan keluarga Masitoh. Saparantosna suami Masitoh sareng putrana ngararajol kana jero katel anu panas, hatta balagu asghara radin, sampailah giliran Masitoh sareng putrana anu masih keneh alit, bahkan masih keneh nyusuan, kudu dicandak ngajol kana jero katel panas. Didinya timbullah rasa keibuan Siti Masitoh. Dugi ka Siti Masitoh nyurucutkeun cai soca, teu kieu nahan kasedih kumargi teu tega ningali putrana anu masih keneh alit kedah dicandak ngajol kana katel panas, sehingga didinya Masitoh mundur maju seolah ragu-ragu antara mempertahankan iman sareng menyelametkeun putrana anu masih nyusuan. Sawaktu Siti Masitoh nuju kaayaan bimbang, faqala, maka tiba-tiba datang keajaiban, datang pertolongan ti Allah. Ieu budak nu leutik nu keur nyusuan teh ngadadak ngomong, cek ieu budak, ya ummah, wahai ibunda Ki'i, hayo gerang ngajol ma, wala tatako asi, ulah mundur maju,
bisi jiga Syahrini maju mundur cantik teh ya geninganan. Ieu budak gaul geus gaul jeung Syahrini ye. Ada bartunduh aya wae. Fa innaki alal haqqi margi sing yakin ibu berada di atas jalan yang hak. Ketika Siti Masitoh mendengar putrana anu nuju nyusuan, anu masih keneh nyusuan teh berbicara seperti kitu, faul kiat hiya wa auladuha, maka hilanglah keraguan dan kegelisahan Siti Masitoh, langsung baik ngajol ieu Siti Masitoh teh bari nyandak putrana kana katel panas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ialah kisah keluarga teladan anu kisahna terus abadi dugi ka ayeuna. Bahkan kisah ieu terungkap ketika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan Isra. Mudah-mudahan urang sadayana diberikan kekuatan untuk mempertahankan keimanan dalam kondisi apapun. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mungkin sepintas orang merasa heran dan bertanya-tanya, piraku si budak leutik nu masih keneh nyusuan ngadadak lancar bicara, bisa ngomong ka ibuna jeung bisa mengerti keadaan ibuna anu merasa resah dan gelisah kusabab mengkhawatirkan ieu orok. Mun dicerna ku akal urang ieu moal kapikiran, jeung susah diterima ku akal sehat urang. Akan tetapi urang wajib percaya ieulah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala anu ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab salah satu tujuan Kangjeng Nabi diisrokeun sareng dimi'rajkeun adalah linuriyahu min ayatina, supaya Allah memperlihatkan sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Selain eta, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kemampuan ka bayi-bayi anu lainna untuk bisa berbicara seperti layakna orang dewasa. Qala sakumaha dicarioskeun ku periwayat ieu hadis, wa takallama fil mahdi arba'atun, sareng bayi-bayi anu masih keneh diais, masih keneh orok, masih keneh nyusu, anu diberikan kemampuan berbicara ku Allah, arba'atun eta aya 4. Wahum sareng diantara nu 4 sigorun hada, orok nu bieu dicaritakeun teh putrana Siti Masitoh, wa syahidu Yusufa nu kaduana saksi Kangjeng Nabi Yusuf, wa sahibu Juraij sareng nu katiluna sahib Juraij, wa Isa bin Maryam sareng Nabi Isa bin Maryam. Etalah 4 orok anu diberikan kemampuan untuk berbicara ku Allah Subhanahu wa taala. Dan sebetulnya masih keneh aya orok-orok lain anu diberikan kemampuan berbicara. Ngan ku periwayat ieu hadis disebutkeun ngan 4. Wallahu a'lamu bishawab.